Anak jelema, ayo urang, ieu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampura dulur-dulur nya, teu bisa nyieun video keur tadi jeung ayeuna. Ayeuna mah ngeunah gandong biasa. Geura bos, kumaha bos? Jangan lupa subrek. Oke, terus? Oi, lamun teu disubrek aing ditekek dia. Poekarnya. Jakun dia ke bapak aing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, guys. Oke, enak nih Pak RT. Urang saberkeun Neng Dewi yuk. Ayolah. Lumayan memajikan aing na keur hees. Oke. Ayo ge lah, lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Biasa Neng, numpang ngamen heutik mah. Heutik. Meunang meureun. Mai urang yo, guys. Teu nyaho. Asup ka jero. Asup. Dan sare meureun nya sehat tak? Teu nyaho. Oh, mamang. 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 Ngaganggu. Minum nak. Amun teu tah, di dieu ya. Di dieu ge, coba di dieu. Ablah dieun. Tunggu Upin-Ipin teh jeung kabar muncul. Wak. Hai. Gitu. Kumaha? Aduh, dak parona ge, bawa acah ieu mah aduh aing. Urang hees meureun nya Neng nya. Ah, pantesan. Oh. Ciri jasa. Oh. Ieu ge asal-asalan ieu. Tambuna. Oh. Aduh. Bingung. Barari si Joni na ieu jeung Joni ya, oh ya. Oh, eh Joni enak. Kapahelan. Jigana loba ting kebon meureun. Teu kaurus. Joni mah paloko. Makasih ya. Di kamarana yuk. Eh geura Pak RT, nyanyi nyanyi nyanyi. Yo, tanya soal Pak RT ieu nya ya. Bagus bantu ya. Anjay Pak RT. Make goodbye. Maroso. Hei. Asik kitaun dirontok bawa ka saung bojok terus. Tah, kumaha that lo gak? Jadi beuteung. Jadi beuteung. Ih, Oh, jadi beuteung jadi beuteung gitu. Ih. Jadi laguna. Aduh. Bisa teu nyanyi ge? Bisa lah. Lagu naon? Lagu naonnya? Ah, coba. Lagu naon? Kita heula ya. Santet. Lagu naon ge? Pak RT yang lagu kolor. Lagu kolor, kolor ijo. Nya eta meur berarti lah. Hah? Bisa tuh. Tuh eta mah kan eta mah sieun tah mah. Oh, nah masih nya Lagu eta putingnya mah Korea. lah, ulah lah ganti lah ganti ge. Teu gaul amat sih aing mah lagu teh kolor ijo segala macem lah. Itu lagu naon ge? Lagu naon ya saudara? Lagu naon? Lagu naon ieu request ya. Nyaho Herli. Request request. Request lagu naon ya? Oke lagi Pak RT supaya ngeunangeun laguna diuk heula diuk. Diuk heula. Eh, kepala meureun diuk mah. Coba nyanyi ge. Ini naon ya? Ya ini naon lah, bebas. Gonjreng, gonjreng, gonjreng. Ya, bebas. Yang bisa ge. Ya. Ampura kasadayana nya ieu Pak RT nyanyi teh bener ya. Eh, Oh iya, keur rarungsing dong ya. biasa galau heutik lah, galau Galau biasa. heutiknya, aduh. Oh, ditinggalkan istri ha. Nice, loba omong pokona mah kitu be lah. Siap. Oke, lah ayo nyanyi Neng. Ah, bebas naon ge. Rek nyanyi naon tah? Ayo. Benjol. Tuwaga. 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 Ayu. Geura. Nyanyi naon Pak RT? Ini aja apa? Hah? Oh, iya, mana mah. Sukro guys, Sukro kangangna. Setelah Pak RT urang daripada gonjreng-gonjreng teu jelas ya. Urang main minta hampura bae lah. Oke nya. Oh. Ayo Neng lah, hampura belong lah. Hampura kasadayana anu sok nonton ya. Kumaha nya ngomongna? Aduh, Pak RT gerak. Asa sih ari oh Joni nama ya. Heeh, hese. Aing kumaha ngomongna nya? John, geura balik John, kadi John. Aduh, soalnya ieu hese ya. Oh Joni mah ya jeung si Ijal ya lah aing ngalieur pokona mah ya. Ngomong Neng ih, karep bae. Tong terkesima bae nyel produser. Ah. Aing ge ngomong ge. Ih. Kumaha ya urang ya? Teu nyaho ieu Pak RT lalieur keur ngomong naon nama ya. Apa sakieu bae kitu nya? Sakieu bae. Oke, urang sakieu yuk. Oke guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe. supaya channel kita semakin berkembang. Tah kitu ge Neng ka Imhail. Neke dulur, lamun bogoh ka Neng Dewi ka dieu bae nya. Ulin pokona mah dijamin. Top. Hampuranya dulur-dulur moal waka bisa nyieun video soalna Bos Ijal jeung Jonina keur kaluar. Hampuranya. Jangan lupa pokoknya mah subrek bae nya, subrek dulurnya. Heuh, ulah poho eta nya. Kayak bisi dipeujit ku si Putra. Mana eta budak leutik tadi? Eh, Mana ta? Di bawah dia ya. Balik. Kumaha urang ya? Kieu apa bubar bae ya? Kumaha ya? Ayo. Jadi lagi soalnya jauh bujarnya. Urang ieu bubar yuk. Bubar. Bubar bae bubar. Oke yuk, bubar lah. Terima Ayo, kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.